67 Tafsir Surat Az-Zumar ayat 67 Dikontrol istri pamagat dikontrol. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Yang hante ngagungkeun maranehna Allah, ka Gusti Allah. Haba qadrihi, kalawan sabener-benerna ngagungkeun ka Gusti Allah. Ma'rifat maranehna ka Gusti Allah. Haqqa ma'rifatihi, kalawan sabener-benerna ma'rifat ka Gusti Allah. Au ma adzamu, atawa henteu ngagungkeun maranehna ka Gusti Allah. Sabenerna ngagungkeun ka Gusti Allah. Hina asyraku, nalika ngamusyrikeun maranehna Gusti Allah. Ghairahu, kasaliana Gusti Allah. Wal ardu, halna arisa kabeh bumi. Jami'an, halna sagemlengna, halun ari jumlahna lafad wal ardu, eta jadi hal. Sab'u, tegesna 7 lapis bumi. Sab'u,
fatuhu eta anu dicepeng ku Gusti Allah. Maqbudatun lahu tegesna anu dicepeng ku Gusti Allah. Ai fi mulkihi tegesna dina karatuan Gusti Allah. Watasarrufihi jeung dina pengolahan Gusti Allah. Yaumal qiyamati dina poe kiamat. Wassamawatu jeung ari sakumna langit. Maqwiyatun eta sapirang-pirang anu dikumpulkeun. Majmu'atun tegesna sapirang-pirang anu dikumpulkeun. Biyaminihi uka kawasanana Gusti Allah. Tegesna kalawan kakawasaan Gusti Allah. Subhanahu Maha Suci mantenna Gusti Allah. Ta'ala sareng maha luhur mantenna Gusti Allah. Amma dina perkara yusyrikuna musyrikeun maranehna. Ma'ahu sarta Gusti Allah. Wa nufiqa jeung ditiup. Fisuri song song an-nafkhatal ula kalawan tiupan anu kahiji
Wahaya Fisamawati Bisakum nalangin Waman Jeng anu aya Fil ardi Bisakum nabumi Illaman Kecuali anu Sya'a Parantos ngersakeun pelayan di surga wa ghairihima jeung liana eta bidadari jeung barudak Thumma nufiha Tului ditiup Naon fihi Eta songsong Ukhra Kalawan tiupan anu hiji nalika kitu hum ari maranehna ai jami'ul khalaiqi tegesna sagemlengna sakabeh makhluk mauta anu geus maraot yamun eta anu narangtung yang duruna halna ngadagoan maranehna yantadiruna tegesna ngadagoan maranehna makana perkara yuf'alu anu dipigawe eta perkara bihim kamaranehna wallahu a'lam bissawab. Buka kitab Fath